saum Ramadannya. Kayaknya. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun ari eta hiji fasal. Yajibu wajib naon saumu syahri Ramadana, puasa di bulan Ramadan. Ala kulli muslimin kasakur-sakur jalma muslim. Mukallafin anu mukallaf. Ari muslim mah jalmi nu Islam, mukallaf mah jalmi nu tos kataklip ku hukum, nya. Kakeunaan ku hukum. Hukum matak aya hukum taklifi teh aya sabarjeung hukum taklifi. E5 wajib, haram, sunnah, makruh, mubah. Tah lamun jalmi nu tos kakeunaan ku hukum eta nu 5 eta berarti disebutna mukallaf. Di antawisna nu teu kakeunaan mah misalkan nu gelo mah sanes mukallaf karena moal kataklip ku hukum. Lamun aya jelema gelo ngabunuh batur misalkan. Nah, berarti moal dosa gitu, moal haram di keur nu gelo mah sabab teu berakal. Termasuk ayeuna mun urang ningalinya ayeuna kasus-kasus geuningan. Geuningan dukanyaan duka henteu kitu eta gelona teh geuningannya. Kamari bahkan aya kamari cenah nu ngomen naon. Polisi ngomen Nanggala nu tenggelam teh apa Nanggala kapal selam nya kapal selam teng nu korban kapal selam itulah meninggal dunia. Terus aya oknum cenah oknum nu ngomenna teh tidak sesuai lah tidak pantas. Pas ternyata ditelusuri cenah ada gangguan jiwa. Lamun misalkan leres gangguan jiwa berarti mau dikenai hukum teh. Karena memang nu teu berakal mah sanes mukallaf termasuk dina ieu dina puasa. Jalmi nu wajib puasa teh nyaeta nu muslim sareng nu mukallaf gitu nya. Anu kakeunaan ku hukum termasuk nu mukallaf teh nu berakal berarti baligh gitu nya, teh berarti kategori mukallaf. Wala yasihu jeung teu sah min haidin ti jalma anu haid istri berarti nya ieu maksudna. Da pamageut mah moal aya nu haid. Min haidin ti istri anu haid, jalma anu haid, wa nufasa jeung pirang-pirang anu nifas. Istri-istri nu nifas. Teu wajib nu haid jeung nu nifasna. Mata hukum puasa Ramadan teh hukumna haram. Pikeun istri anu haid gitu dah. Lamun selain haid jeung nifas jeung nya eta nu muslim jeung mukallaf teh berarti wajib. Teras wajibu sareng wajib alaihi ma kaitu haid jeung nufasa kanu haid jeung nu nifas mah naon al qada'u qada. Ti wajib qada keur nu haid jeung nifas mah. Ketika puasa Ramadan lamun haid haram tapi kayak ketika tos beres haid berarti wajib di qada. Di luar Ramadan berarti. Teras wajibu sareng meunang naon al fitru buka. Buka teh berarti naon? Teu puasa gitu nya al fitru teh buka. Li musafirin pikeun jalma anu angkat-angkatan. Musafir teh sanes orang minta-minta bahasa Arab mah musafir teh jalma anu nuju angkat-angkatan. Safaro yusafiru fahuwa musafirun. Berarti jalma nu angkat-angkatan. Safaro kalawan berjalan atau angkat-angkatan. Kosrin anu sakosoreun. Nah, nu tiasa di lamun salat mah tiasa dikosor. Berarti ukuran sakumaha ya, berarti 84 kiloan lah sekitar 84 kilometeran. Meunang da teu puasa. Wa illam yasyuko jeung sanajan teu masakat ka musafir. Ari masakat teh naon? Kesulitan lah kitu nya. Sanajan teh kesulitan. Alaihi kaitu musafir. Naon saumun puasa? Naon saumun puasa? Jauh perjalanan teh. Sanajan mampu misalkan puasa tapi wios henteu puasa ge kitu jalmi nu angkat angkatan mah gitu nya. Misalkan sanajan kuat misalkan tapi karena nuju angkat-angkatan wios teu puasa ge. Tapi engke tetep kedah naon berarti? Kodo gitu nya henteu jadi bebas misalkan ah ngarah teu puasa mending ngabuburit ka Jepang misalkan ngabuburit ka Jepang. Ngarah teu puasa misalkan teu bisa. Tetep we engke wajib naon? Oh, kodo. Sareng musafirna ge ulah dina maksiat ieunya sami sapertos nu kamari teu kenging dina maksiat. Wali maridin sareng meunang ka jalma nu gering.
nugering menang teu kuasa. Wa hamilin jeung anu hamil. Wa murdiatin jeung anu nyusuan. Nuker nyusuan ibu menyusui, ibu hamil menyusui menang. Ya syuku anu masyarakat puasana alaihim ka itu sa marid hamil murdiah masyakotun kalawan masyarakat latuh tamalu anu henteu bisa ditanggung naon alfitru buka puasana menang gitu nuker hamil nu naon nu teu damang gitu nya nu ibu menyusui tamenang teu puasa tapi kayak beda-beda misalkan kangge istri kangge ibu hamil anu sieun ka orokna wungkul misalkan sieun teh sieun teu kuat sieun lemes misalkan teh ke mah bakal aya nu wajib kodo wungkul aya nu kedah kodo sareng fidyah lamun misalkan ngawatirkeun batur mah sareng fidyah oke okay. Tapi lamun ngawatirkeun nyalira tak kodo wungkul cekap kodo gitu. Misalkan karena orokna wungkul, karena sieun orokna teu kuat misalkan jeung kodo jeung fidyah. Tapi lamun misalkan karena sieun nyalira teu kiatna misalkan jeung orok jeung nyalira misalkan karena sanes batu wungkul eta mah cekap kodo gitu. Tapi tiasa oge kitu kunu fidyah misalkan seperti nu teu damang atawa sepuh misalkan nya nini tos wah misalkan tos tinggal umurna teh misalkan tinggal 5 4 3 misalkan tinggal kena sekedap deui lah misalkan atau saking sepuhna misalkan tos teu kiat kangge saum tanu bahkan kodo ge moal kiat misalkan lamun tos teu kiat kodo ge tinggal cekap naon ku fidyah ari fidyah teh masihan naon katuangan ka fakir miskin tajalmi miskin sakumaha cenah samud sadinten kasa fakir miskin samud teh lamun digramkeun mah aya nu nyebatkeun 600 grameun atawa sakali tuangkeun lah gitu sakali tuangkeun kangge fakir miskin selama kodoaneuna misalkan sabaraha lamun teu puasa sadayana berarti 30 misalkan tapi aya fatwa nu enggal mah gitu nya aya nu nyebatkeun satuangan teh nya saukuran daerahna misalkan di daerah eta sakali tuang sabaraha misalkan 15.000 misalkan paling murah berarti sakitu lah keur hiji fakir miskin gitu nya nu ku fidyah ke bakal aya lah tentang fidyah jeung kodona terus wa yajibu sareng wajib alaihim tuh ieu aya kan dijelaskeun alaihim ka itu nu disebatkeun di luhur tadi naon al qada'u qada' wajib qada' berarti wa yajibu sareng wajib at-tabyitu tabyitu meutingkeun niat naon at-tabyitu meutingkeun niat wa ta'yinu jeung nangtukeun niat fin niati dina niat wa ta'yinu jeung nangtukeun fin niati dina niat likulli yaumin dina sakur-sakur poe nah, jadi wajib niat setiap malam lah gitunya matak ieu nyandakna nu mazhab syafi'iyah mazhab syafi'i mah enggak wajibna teh tiap wengi niat teh urang mah sok dilapadkeun kan niat ge nawaitu saumagodin an adai fardhi syahri ramadhani hadhihi sanati imanan wa tisaban lillahi ta'ala pami di awal puasana nembe urang ittiba ka Imam Malik anu niat sasasiheun gitu nya nawaitu sauma li syahri ramadhani kulluha lillahi ta'ala litibaan li imamil maliki fardho lillahi ta'ala niat abdi puasa sasih ramadhan sabulaneun karena itiba ka Imam Malik fardu karena Allah ta'ala nah cenah urang kedah kitu di awal jagi-jagi bilih aya sadinten atanapi nya satu hari atau beberapa hari anu hilap nih niat ketika wengi mata kata tos katambal sok sanaos lamun diperdalam deui dina kitab-kitab syafi'iyah mah tetep sanajan di awal atas niat itu wayahna tah kita tetap wajib naon wajib nekar wajib podo itu nu batal gitu mah nu teu niat gitu nya tadi teh hilap teu niat gitu nya wayahna berarti
teu disebat puasa tapi tetap kedah ngeker, teu bisa ah batas batal ieu iya, misalkan barang tuang misalkan teu tiasa kitu tetep wae wayahna teu kudu nahan nepi ka imsak nepi ka naon magrib ti imsak nepi ka magrib ya bakal aya dijelaskeun oge di diwangina sareng nangtukeun niat kitu nya kudu puguh niatna teh kangge dinten enjing misalkan. Teras wal imsaku jeung ngeker atau nahan anil jima'i tina jima ka ulah jima teh kana puasa jima teh naon nah naon bahasa ieu mah geuningan teh pasatemon pasatemon teh bertemu gitu nya bertemu naon dua kebahagiaan hay cenah naon tah kana mah ulah jima wal istimna'i cenah istimna teh ngaluarkeun cai mani teu meunang ditu batal berarti nya ngaluarkeun cai mani teh misalkan teu kuat digaro ulah nepi ka kaluar misalkan batal teh berarti puasana teh kengeng gitu kudu nyegah kitu nya kudu nyegah teh bisa wal istiqoati jeung tina utah wah ngagorok naon ieu teh mulut misalkan buka jero misalkan buka utah ulah wa aniridati sareng tina murtad ta ieu murtad berarti bagian batiniah berarti nya kade neti payun teh anu tilu ulah dugi ka murtad patekadan atanapi ucapan atanapi pagawean wa an duhuli ainin jeung tina ngasupkeun barang jaupan kana beuteung ka jero naon we eta mah illa riqatul khalisa illa riqatun angin ciduhna jalma riqahu angin ciduhna jalma al khalisa anu al khaliso anu murni atau hiro anu suci mimma danihi tina tempatna itu rik tina tempatna itu ciduh masukkan barang naon we misalkan itu rek tuangan rek selain tuangan karena jero patuangan gitu nu lebet karena jero patuangan itu berarti batal kecuali ciduh cina ciduh anu masih keneh murni anu suci keneh suci nu maksudna berarti nu can kacampuran ku kolak kui gitu nya nu can kacampuran ku tumis setum nah misalkan macam-macam lah gitu nya ku naon can teh kacampuran ku naon dina mulut urang dina naon dina jero mulut urang teh eta teh mah tina naon teu ngahaja teh ya bahkan ngahaja ge tina naon lamun ciduh nyalira mah gitu nya ciduh nyalira ieu iya. Ada ulah ciduh nu batur mun ciduh batur kan berarti ti luar tah ieu mah nu ti jero kan ti jero nu bersih nu tina tempatna keneh berarti tina jero badan urang keneh gitu. Wa alaya juna jeung yen teu gelo tuh jeung ulah gelo gitu nya lamun gelo mah nya jadi batal puasana keur puasa tiba-tiba aing maung ah batal berarti sanajan sekedap misalkannya jeung gelo misalkan tiba-tiba kasurupan misalkan jadi batal berarti walau lahdotan sanajan sakeudeung gelo nanti pirage nyebutkeun aing maung tapi teu inget nanaon gitu misalkan hilang akal lah gitu nya berarti jadi batal lah. Wa alla yugma alaihi jeung yen teu sakalor alaihi eta jalma sakalor teh naonnya jiga nu kejang-kejang gitu nya kejang-kejang kullal yaumi dina sakabeh poe kan sakalor mah misalkan sakalorna kan penyakit berarti ieu mah nya sakalorna misalkan memang saharieun gitu eta nu jadi tesah puasa nama tapi lamun misalkan sakalorna karena memang penyakit sakalor mah kan ngan sabaraha jam misalkan sabaraha menit berarti teu ngabatalkeun karena ya keterangan kullal yaumi lamun sadintenen eta berarti jadi teu sah wala yasihu jeung teu sah naon saumul idaini puasa dina dua id dua id teh berarti idul fitri sareng idul adha teu sah matak haram puasa di dina hari id wah karena soleh misalkan rek saum we batur mah ngaopor nah naon deui lebaran teh biasana teh nembak kakak terus naon deui biasana teh aya naon teh nu ieu segi empat teh naon ketupat kitu nya wah nastar kue dibaruka kan nya biasana keur puasana mah kan diamankeun keneh na lemari tah pas lebaran mah dikaluarkeun kade ulah saking solehna wah abdi mah nuju saum misalkan haram puasana ge dina dintenan id baik idul fitri atanapi idul adha saumul idaini wa ayyamut tasyriki jeung pirang-pirang poe tasyrik
Batas rek teh naon? 11, 12, 13 nya. Tos Idul Adha 3 hari setelah Idul Adha eta haram oge berpuasa teh. Wakada jeung nya kitu deui henteu sah. An-nisful akhiru ari puasa dina setengahna anu akhir min Sya'ban dina bulan Sya'ban. Bulan Sya'ban teh bulan sate acan Ramadan, setengah bulan Sya'ban, pertengahan bulan Sya'ban dugi ka akhir Ramadan eta teu sah teu kenging puasa. Wa yaumus syaqi jeung poe anu mangmang. Poe mangmang teh misalkan tanggal 30 Sya'ban. Naha masih keneh 30 Sya'ban atawa bulan Sya'ban teh ngan 2 salapan. Janten tos lebet kana bulan Ramadan misalkan kitunya. Tah eta kan ragu-ragu tah misalkan. Berarti teu kenging puasa dina hari eta. Tapi aya pengecualianna ieu teh. Illa ayyusilahu ayyasilahu angin yen nepungkeun si jalma kana itu nisful akhir puasa si tengah bulan Sya'ban nepungkeun kana setengahna akhir bulan Sya'ban bima kana perkara qoblahu samemehna. Misalkan puasa ayyamul bid, puasa setiap pertengahan bulan eta mah kan nempel jeung samemehna teu naon berarti tah. Lewat 14, 15, 16, 17 misalkan teu naon tah. Auli kodoin atawa pikeun ngodoan istri misalkannya gaduh kene kodoanen name emut misalkan sate tos pertengahan bulan Sya'ban name emut misalkan aya kodoanen kene bulan Ramadan tahun kamari teh misalkan berarti eta mah teu naon kitu kangge ngodoan. Au nadrin atawa puasa nadar. Puasa nadar teh kumaha misalkan lamun abi lamun abdi misalkan lulus misalkan puji ye lamun abdi lulus dengan nilai terbaik misalkan di sekolah abdi bade puasa misalkan nah, berarti puasana teh kan jadi nadar mah jadi wajib tanya lamun puasa lamun puasa nadar berarti teu naon di bulan sanajan di setengah akhir bulan Sya'ban ge au wirdin atau puasa wirid. Puasa wirid teh berarti puasa anu rutin misalkan tos biasa Senin Kemis misalkannya di sasi sebelumna tos biasa Senin Kemis di pertengahan akhir Sya'ban dugi ka akhir Sya'ban oge di pertengahan dugi ka akhir Sya'ban oge teu sawios lamun tos rutin Senin Kemis misalkan atau puasa naon deui puasa Daud misalkannya teu teu naon lamun tos biasa. Waman afsada waman jeung saha jalma nah aya naon jeung Daud waman afsada jeung saha jalma afsada anu ngaruksak sauma yaumin kana puasana hiji poe min Ramadan tina bulan Ramadan wala ruhsata jeung teu aya ruhsah. Ruhsah teh naon karinganan. Lahu kaitu jalma fi fitrihi dina bukana itu jalma bocor kitu nya. Kusabab naon bijimain kusabab jima. Lamun bocorna lamun batalna karena jima ya. Fa alaihi maka misti kaitu jalma teh al ismu ari dosa. Tah matak kade jima dina sasih Ramadan mah dosa katanya kecuali meureunan iraha wengi cenah wengi jeung nu tos sah kada jomblo mah tawakal jeung nu tos sah wengi kitu nya mun siang mah sanajan halal ya suami istri makan halal tapi ketika saum mah dosa kitu nya lamun siang lamun wengi mah henteu naon silahkan. Wal qada jeung kudu kodo gitu nya fauron pada harita kudu kodo wa kifaratu ziharin jeung kudu mayar kifarat zihar. Nah, lamun dina syarah safina mah geuningan aya tilunya tilu tingkatan lah atau tilu cara keur jalma anu batal puasa karena jima. Kahiji lamun mampu cenah kudu puasa 2 bulan tuluy-tuluy. Wah, 2 bulan tuluy-tuluy puasa kumaha kuat moal. Misalkan lamun teu nu kahiji mah yeuh heula, nu kahiji ngamerdekakeun abid cenah, hamba sahaya gitu. Terus lamun henteu teu tiasa ngamerdekakeun abid, puasa 2 bulan tuluy-tuluy. Mun teu tiasa puasa 2 bulan tuluy-tuluy. Masihan naon teh akibatna teh masihan tuangan ka fakir miskin tah sami jiga nu tadi teh sakmud kitu nya sakmud 60 fakir miskin
kudu dipasihan sajalmina sakmud gitunya. Eta kangge kifarat anu batal karena jima. Lanjutkan. Faslun ari eta hiji fasal yajibu wajib naon al hajju haji wal umratu jeung umroh fil umuri dina saumur hirup marrotan sakali. Wajib pisan ye haji atawa umroh mah minimal cenah saumur hirup sakali. Alal muslimi cenah wajib teh kasaha ieu mah aya catetan di wajibna teh. Alal muslimi kajalma muslim al hurri anu merdeka al mukallafi anu mukallaf anu kakeunaan hukum. Al mustati'i anu kawasa bima kana perkara yusiluhu anu nepi kena ma ka itu jalma. Kurang bahasana teh geunian anu kawasa di jalana kitu kan nya haji jeung umroh teh nu kawasa di jalana. Termasuk wayarudduhu cenah jeung ngabalikeuna ka itu muslim ilawat nihi ka negarana. Tak aya geunian nu heureuy mah cenah ari rukun Islam sabariji. Genep cenah. Genep teh naon cenah? Kan syahadat, salat, zakat, puasa, haji, sareng balik deui cenah, balik deui ti haji cenah munggah haji cenah. Nya eta heureuyna kitu nya. Karena memang nya kudu mampu teh kudu ulah pas-pasan gitu. Pas-pasan teh keur haji we wungkul misalkan kitu nya. Teu bisa balik deui ka dieu, aya ongkos keur balik deui gitu. Bahaya ulah nu kitu, nu wajib teh sanes nu kitu gitu nya, nu kakeunaan kawajiban teh. Tapi kudu nu bisa balik deui lah gitu. Termasuk aya leuwihna cenah leuwihna teh kumaha ya? Fadilan bari leuwih cenah. Andainihi tina hutangna si jalma. Hutang tos kabalayar kitu tanya. Wa maskanihi juga cenah nu gaduh hutang. Wa maskanihi jeung imahna. Imahna aya kitu nya. Wa kiswatihi jeung pakeanana. Pakaian mencukupi gitu. Alaiqaini anu layak duanana. Laik anu layak duanana maskanah maskan jeung kiswah teh bumina layak pakaian anggoanana layak bihi ka itu jalma. Jadi nu layak teu gaduh hutang tos kabalayar artinya bumina aya kitu tuh ngajual bumi karena rek haji waulah atawa misalkan anggeanana ngan gaduh hiji-hijina tekengeng jadi kedah nu normal gitu hidup normal di atas normal gitunya standar nembe wajib haji. Teras nu kumaha deui cenah wa mu'natin jeung biayana man saha jalma alaihi anu wajib ka itu jalma mu'natuhu ari ngabiayaanana itu man. Ngalamun misalkan suami mah nganafkahan teh misalkan menafkahi anak istri sudah ternafkahi. Nah berarti kakeunaan tah kataklip ku wajib haji atawa umroh teh. Lamun misalkan nafkah ge sesah, ah itu berarti henteu teuwak wajib gitu. Jadi aya penjelasanana. Muddata dzihabihi dina mangsa berangkatna itu jalma. Wa iya bihi jeung balikna itu jalma. Sate acan angkat, ketika angkat sareng uihna deui teh anu kanapkahan teh tetap biasa bisa ternapkahi lah gitu. Ulah nepi ka misalkan angkat ari anak istri, angkat haji misalkannya ari anak istri teh tiasa tuang, tiasa susah misalkan hirupna teh. Nah, itu berarti teh waka wajib nu kitu mah gitu nya. Jadi kudu kacukupi heula lah gitu, kewajiban-kewajiban pokok pribadi individu lah gitu nya. Nembe tiasa diwajibkeun haji. Teras wa arkanul haji jeung ari pirang-pirang rukunna haji eta al ihram eta ihram. Nah ihram cenah wal wukufu sareng wukuf di Arafah di Arafah. Wa tawafu jeung tawaf bil baiti di Baitullah ngelilingan Ka'bah wa sa'yu jeung sa'i. Sa'i cenah jalan kecil baina Safa wal Marwati di antara Safa bukit Safa jeung Marwah. Tempat kaluarna naon Safa Marwah teh geuningan cai jam-jam di jam-jam nuku Nabi Ismail teh. Wal halqi jeung dicukur cenah kudu dicukur. Awit taksiri atawa ngagunting rambut. Wahia ari itu arkan haji, pirang-pirang rukun haji. Illal wukufa kecuali wukuf
eta arkanun, eta jadi pirang-pirang rukun lil umroti pikeun umroh. Berarti umroh mah henteu aya naon? Wukuf gitu tah. Nu tadi rukun haji di min minus wukuf gitu, dikurangan wukuf kangge umroh mah. Bentana kan ari haji mah sasi haji gitu nya, sasi haji teh iraha bulan naon teh? Kok dah Dzulhijjah. Dzulhijjahnya pemberangkatan gitu kan, terus persiapan ti Dzulqa'dah ka Dzulhijjah. Nah, musim haji teh geuna. Ari umroh mah tiasa iraha bae umroh mah waktuna teh tiasa iraha wae umroh. Lebih leluasa, lebih fleksibel. Teras walihadal arkanu jeung eta pikeun ieu pirang-pirang rukun furudun ari pirang-pirang fardu wasyurutun jeung pirang-pirang syurut. Syurut naon? Sana syirit tapi syarat. Syurutun pirang-pirang syarat. Syi pake syin gitu nya. Syarat. Labuda anu misti labuda anu misti min muro'atiha tina ngaraksana itu fardu jeung syurut. Fardu jeung pirang-pirang syarat, pirang-pirang fardu jeung pirang-pirang syarat. Wahurima jeung diharamkeun alaman kajalma ahroma anu ihrom. Ya, naon kaharaman pikeun jalma nu ihram teh? Kahiji cenah. Tibun haram make seseungitan. Ulah ngange parfum ketika ihram. Waduhnun jeung waduhnuroksin jeung minyak rambut. Wah, ngarah kulimis misalkan digolep tekengeng ngange minyak rambut. Walihyatin jeung haram ngaminyakan jenggot. Jenggot diminyakan gitu marah luis. Ulah perbuluan teh berarti ulah diminyakan. Kamu ku jalan tah mah meureunan geuleuh gitu nya. Rambut kan ulah gitu nya, jenggot ulah meureunan eta ge ulah, naon kumis meureunan ulah. Tong mikir nu macam-macam. Wa izalatu zoprin jeng ngalengit nek teu kuku lah jeng nek teu kuku haram nek teu kuku wasyarin jeng rambut ketika ihromnya, ketika ihrom tadi kan rukun teh kudu dicukur berarti di luar ihrom. Nah dicukur teh ketika ihrom mah haram nek teu kuku rambut haram wajimaun jeng haram jima. Wah keur ihrom nyempat-nyempatkeun jima haram. Wa muqaddimatuhu jeung muqaddimahna jima, ari muqaddimah teh naon? Foreplay, pemanasan. Pemanasan rek jima haram. Ya muqaddimah eta teh gitu kan, samemeh jima teh kudu aya muqaddimah heula, ulah langsung we ulah. Kudu aya pemanasan heula. Kan. Haram berarti pemanasan ge gitu nya. Jiga naon misalkan, ngaos ukur dulu jeung atas kan? Ukur atawa naon? Ukur atawa euyun tah. Aya mun di dinya muqaddimahna teh jiga naon wae tah. Misalkan mengecup kening, mengecup segalanya misalkan dan seterusnya misalkan henteu dugi ka dukul tetep naon berarti haram ketika ihram mah ulah jauhi gitu hal-hal tersebut ketika ihram. Wa aqdun nikahi jeung akad nikah keur ihram ngalaksanakeun nikah ulah tanya. Wastiadu soidin jeung muru sato buruan jeung muru sato buruan wastiadu jeung muru sato soidin buruan makulin anu didahar bariin bangsa daratan. Wah keur ihram misalkan memburu rubah, wah atuh muru domba hutan misalkan ulah katanya. Wa ala rojulin jeung haram ka pameget. Nah, ulah ya kangge pameget haram naon cenah ya? Satru ro'sihi nutupan mastakana. Naon satru ro'sihi nutupan mastakana? Nutup sirahna. Berarti tong ngangge kopeah, tong ngangge sorban dina mastakana. Teras walab sumuhitin.
jeung make pakaian muhitin anu dikaput. Ulah nu dikaput, matak anggean ihram mah geunian kan naon? Kain, we kain bodas kitu nya dibulit-bulit kitu. Wa 'alaiha jeung haram ka mar'ah, ieu mah ka istri berarti ya. Jeung haram ka istri. Istri teh awewe berarti nya sanes suami istri, istri awewe umum. Naon satru wajhiha nutupan wajahna itu istri. Nah, berarti ketika ihram tekengeng ditutupan wajahna tekengeng ngangge naon teh? Cadar misalkan gitu nya. Macana ngangge masker, ah berarti dibuka heula. Mata kan dibatasi aya namanya. Umroh haji itu kan dibatasi pisan di ditu teh. Wakufazun tanapi wakifazun sareng haram make sarung tangan. Tekangin ngangge sarung tangan kangge istri. Faman mangka sahaja mafa'ala anu migawe syai'an kana hiji perkara min hadhil muharramati tina ieu pirang-pirang paharaman fa'alaihi maka eta tetep kasih jalma kasih iman al ismu ari dosa. Wal kifaratu jeung wajib kifarat. Berarti kudu kifarat, kudu aya kifarat, maya kifarat teh tadi masihan maya naon masihan tuang ka miskin teh ya. Wa yazidu jeung nambahan naon al jima'u jima bil ifsadi ku ngaruksak. Wa wujubul qada'i jeung wajibna qada fauron fauron pada harita. Wa itmamul mafasidi jeung wajib nyampurnakeun anu ruksak. Ulah diengke-engke kudu langsung di qada'an gitu nya. Rukun nu kaliwat misalkan atau rukun nu disalahi atau bahkan nu ngalakukeun paharaman teh udah langsung dibayar lah gitu, ditebus gitu langsung. Teras wajibu sarang wajib ayuh rima yen ihrom si jalma minal mikoti timikot. Wajib ihrom timikot. Wafil haji sarang wajib dina haji naon mabitu muzdalifata meuting mabit teh naon meuting Muzdalifah tadi Muzdalifah wa mina jeung mina kudu nginep di Muzdalifah jeung di mina bermalam warom yu jumratil aqobati jeung melempar jumroh aqobah ngalungkeun batu itu nya jumroh aqobah. Yauman nahri dina poean kurban tanggal 10 berarti atau 11 gitu. Warom yul jumaroti jeng ngalungkeun pirang-pirang jumroh asalasi anu tilu ayama tasriki dina pirang-pirang poe tasrik. Hari tasriknya berarti jumroh deui gitu. Kan kisah jumroh teh naon teh amale dog iblisnya baheula na mah gitu. Narah henteu naon nyaketan teh ka Sayyid ka Nabi Ismail gini kan sareng Nabi Ibrahim ketika bade naon bade dikurbankeun teh ka mugurna mah gitu. Wa tawaful wada'i jeung kedah naon deui cenah tawaf wada. Wada teh naon perpisahan tawaf terakhir mengelilingi Ka'bah. Wa yahrumu sareng haram Sayyidul Haramaini sato buruan Al Haramaini kota Mekah jeung Madinah. Mata tekengeng berburu di kota Mekah jeung Madinah disebutna ge tanah haram gitu. Bahkan cenakan tanah haram teh mata haram lebetna jalmi selain jalmi nu muslim ka tanah haram mah gitu ka Mekah mah gitu kan. Tekengeng nu non muslim lebet tekengeng. Sebab tanah haram sato na ge haram di non diburu komo dituang.
wanabatuhuma jeung jajadianana itu haromen, tatangkalan gitu nya, tatangkalan di Mekah Madinah tekengeng di wah komo diruksak gitu. Alam muhrimin kajalma anu ihrom wahalalin jeung jalma anu henteu ihrom. Kade aya muhrim aya mahrom, ari muhrim mah jalma anu ihrom, ari mahrom mah jalma anu haram atawa non haram ditikah katanya, karena memang sanasab atawa sasusu misalkan dulur eta mahrom disebutna. Tak nu selain dulur teh disebutna goer mahram sanes goer muhrim, sabab muhrim naon jalma anu ihram, berarti jalma anu teu ihram goer muhrim mah jalma anu teu ihram atawa halalin teh di dieu bahasan. Wa tazidu sareng nambahan naon makatu tanah haram Mekah, tanahna ge haram berarti bi wujubil fidyati ku wajibna mayar fidyah. Nah, lamun ngalanggar berarti wajib mayar fidyah. Faslun yajibu ala kulli muslimin wallahu a'lam bishawab. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin alladhi ja'ana bil haqqil mubin wa arsal subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu. Oke heula. Bili dinten enjing teu tukeran sareng pawawan misalkan sulam topetna bili teu tukeran berarti libur heula. Harga priyogi pami tiasa tuker bareng tuker sulam topetna di awalkeun. Pami teu teu ieu heula lah istirahat heula berarti. Alhamdulillah. Ari ieu nu KSN teh saha aya mah bari saha? Sana boleh dapat.